Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kana jeung di mana-mana kabuktian ieu majaa alaihi teh min qibalil haqqi dina arah-arah Allah. Yusama dinamian ieu majaa alaihi teh aidun deui ilhaman kalayan dinamian ilham. Ai wahyu ilham terus nama paparin ilham di Allah Subhanahu wa taala. Wa idza kana jeung di mana kabuktosan ieu majaa alaihi teh min qibali hukmi syar'i dina arah-arah hukum syar'i sama dinamian ieu mate tahkaman pirang-pirang hukum. Ai wahyu ahkam tegas nama pirang-pirang paparin pirang-pirang hukum. Wa idza kana jeung di mana kabuktosan ieu majaa teh min qibalil qalbi tetep tina arah-arah hate sama dinamian ieu majaa teh ifhaman kana pirang-pirang paham. Ai wahyu afham ai wahyu ifham tegas nama paparin pirang-pirang paham di Allah Subhanahu wa taala. Wa idza kana jeung di mana kabuktosan ieu mate min kibalil akli tina arah-arah akal sama dinamian ieu majaa eta manaman impenan ai wahyu manan tegas nama paparin bangsa impenan di Allah Subhanahu wa taala. Wa idza kana min kibalil haqqi sama aidon ilhaman di mana-mana perkara ilmu anu lungsur kana hati jalmi nu disaekeun ku Allah. Lungsurna eta perkara teh min qibalil haqqi tina arah-arah Allah. Yakin Allah memilih ka eta jelema nu disaekeun hatena ku Allah Subhanahu wa taala. Dugikeun ka ngalungsurkeunana eta Allah kana hatena teh teu aya nu ngahalangan. Tadi mana diturunan ku Allah hatena ilmu Allah yusama aidon ilhaman. Eta teh ilham di Allah. Ai wahyu ilham terus nama paparin nu bangsa ilham di Allah Subhanahu wa taala. Jadi keur urang mah wahyu ilham teh ngan dibahasakeun wahyu marada ya kirang kahartos mah tu paparin nu bangsa ilham di Allah Subhanahu wa taala. Tete min kibalil haqqi tina arah-arah Allah. Dimaksudna ilmu nu dipaparinkeun ku Allah teh yakin ti Allah. Tanu yakin ti Allah mah da ngaluhirkeunana ge kana ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Ya di mana urang memeh boga ilmu teh teu nyaho ka Allah. Sateu acan ilmu dirungsuran ku Allah urang teh jauh ka Allah Subhanahu wa taala. Tas saatos ku Allah dipaparinan ilmuna urang teh minimal rasa deukeut jeung Allah. Minimal rasa urang diurus ku Allah Subhanahu wa taala. Ta ilmu nu asup kana hatena nepikeun ka rasa diurus ku Allah teh ilham ti Allah. Wa idza kana min qibali hukmi syar'i jeung di mana-mana eta ilmu atanapi perkara teh tina arah hukum syara. Yusama dinamian ieu majaa teh ahkaman pirang-pirang hukum ai wahyu ahkam tegas nama paparin bangsa pirang-pirang hukum ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun kabuktian ieu majaa teh tina arah-arah hukum syara teh hukum syariat anu dipardukeun ku Allah, anu diharamkeun ku Allah, anu dimakruhkeun ku Allah, anu disunatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dicaangan tah hate urang teh ku sapalihna peraturan ti Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ka di mana urang mayunan perkara nu haram teh kajaga hatena. Lain teu kabita jasadna teh. Ya, malah ngaberung hiji waktos mah jasad urang teh naudzubillah. Jadi hayang tinggalin sholat teh gede dina mana urang samudayana. Tapi kulantaran hate dicaangan ku Allah tinggalin sholat teh tantos urang keur ngalakonan perkara nu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Najan jasad kabita tapi hate mah teu ridho. Tah dicaangan manah ku hukum sarana pikeun ka apal ieu haram. Eta dipaparinan ku Allah teh ahkaman dilungsuran dina hatena pirang-pirang hukum ti Allah Subhanahu wa taala.
kadang-kadang urang apal haram tapi naudzubillah mana urang jasad urang teh sok hiji waktu mah anjruk ngagugu nafsuna naudzubillah. Lain teu apal ieu teh haram. Sanes teu apal ieu teh dilarang ku Allah. Tapi kabita dina hatena, kabita nepikeun ka jeung jasad-jasadna, bari jeung kesempatan aya. Eta nu paling parah. Mata dina syarat doraka teh hiji niat gede, kadua aya kesempatan. Aya niatna gede, kesempatanana eueuh. Niat dina hate teh hayang maok hayang batur ditinggali karena dijegat ku jelema teh sare-sare. Kan kesempatan itu sempitnya. Tetulus niatnya ngaberung ya Allah ya Rabbi. Aya niatna leutik tapi kesempatan hade. Ngalibat ka imah batur ningali hayam sakitu alus. Teu aya niat komo ningali eueuh nu bogana. Kajeleng urang bari hayam teh apet pas urang datang hayam nyampeurkeun dia. Wah ieu mah geus takdir Allah. Cek nu teu balen naudzubillah. Eta can digerowan ge hayam teh geus nyampeurkeun. Padahal nyampeurkeun hayam mah samarugna rek diparaban beureum teu apaleun bangsa teh jelema. Da bangsa gerek mau hayam ti beurang pansuk mawa beas. Diawur-awur heula. Ditihna teh dicopot teh langsung. Ciga setan gitu di mana rek kagoda urang teh diawuran heula beas. Nguresep kana duit diawuran duit ku setan. Nguresep kana hayang diawuran ka hayang. Nguresep ka awewe dialungan awewe teh ku setan. Urang samarugna diparaban, samarugna dibere. Geus teh mah deukeut gerok ku setan naudzubillah summa naudzubillah. Wa idza kana min kibalil qalbi jeung di mana kabuktian eta majah teh sumping tina arah-arah hate anu samudayana. Yusamma dinamian ieu majah teh ifhaman pirang-pirang paham urang samudayana. Ai wa ifham di mana sumping perkara nu disumpingkeun ku Allah bijilna diageungkeun tina hate urang samudayana. Tanu bijil tina hate mah disebutna teh ifhaman bijil paham. Jadi lamun urang ngadangu hiji perkara ilmu teh kudu dipaham ku hatena. Mata paham teh kan hatena lain dina tarangna. Jadi dohiriah mah paham teh dina tarang asup kana hatena. Padahal nu maparinan paham sabenerna mah nyatana insyaallah manah urang samudayana. Tak lamun ngaji dipaparinan urang hadir dina ilmuna Allah. Ulah socana hungkul nu beunta tapi hatena dibeuntakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah hatena hungkul nu mikir tapi jeung jasadna dipaparinan mikir ku Allah. Aya jalmi teh mikir jasadna hungkul hatena teu mikir. Eta moal dibere paham ku Allah. Wa idza kana min kibalil aqli jeung di mana kabuktosan perkara nu disumpingkeun ku Allah teh min kibalil aqli ieu mah tina arah-arah akal. Jadi nu main teh akal hungkul yusama dinamian ieu mah teh mana-mana ngimpi. Jadi lamun urang bicara akal wae mah eta teh lir ibarat jelema keur disarekeun ku Allah. Bari sarena teh dibere ngimpi ku Allah. Eta teh lain ti peuting hungkul najan ti beurang beunta ongko panonna tapi loba keneh teh jalmi mikiran ku akal. Eta lir ibarat jalmi teh keur dipaparinan beurang-beurang ngimpi ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi nu mayun hatena ya kabalapan ku akal mah cek dina ilmu mapana nu ngajag-jagkeun teh Allah Subhanahu wa taala. Nu ngarijkian teh Allah. Tapi cek akal mah lamun teu tuang, lamun teu teh mah urang sarapan mah da moal jag-jag gitu. Dalam teh mah urang teu getol di damelna, teu init kana kasaburan komo teu semangat dina ikhtiarna, heuda Allah ge moal mere. Teta bahasa kitu teh lir ibarat jelema nu keur dicankeun ku Allah dina ngimpi. Kira bukan da cenah bareuntak keneh ngomongna gitu. Nya, jadi
socana dibentakeun ku Allah tapi hatena keur dibere sare ku Allah. Jadi nu ngimpina teh leuwih-leuwih tina jasadna hatena ngalayang naudzubillah. Gabungan boga rasa nu ngarijgian teh sawah, nu ngarijgian teh dagangan, anu ngahirupan ka urang teh dunia nu paparinkeun ku Allah. Anu ngurus ka urang teh perkara makhluk nu dititipkeun ku Allah ka urang samudayana naudzubillah. Padahal nu ngurus urang samudayana teh Allah. Tapi ku akal nu awon mah ditempas-tempas itu naudzubillah. Wa qauluhu jeung ari dawuhan Allah Subhanahu wa taala waruhu jeung ruhani fi hadnatul lailatul qadar. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Lalu sur dina lailatul qadar disumpingan malaikat ku Allah Subhanahu wa taala sareng waruhu ruhani nu sararae fi hadina eta lailatul qadar. Jadi di mana hati dibukakeun kana takdir Allah teh eta sapalihna nya kasayan ti Allah ngalangkungan malaikat, kasayan ti Allah malih barokahna makhluk-makhluk nu disaekeun ku Allah nyatana ruhani nu sararae. Jadi ruhani nu sararae keur nyentar kana ruhani urang, kana hate urang samudayana nepikeun ka dina waktosna urang ningali perkara makhluk katingali teh takdir Allah. Tak kuningalina urang takdir Allah teh sabenerna mah nu sararae teh keur ngadanuakeun ka urang samudayana. Disalametkeun hatena ku Allah, nya dijagi hatena ku Allah, dileungitkeun makhluk tina hatena, eta teh sapalih nya barokah jalmi-jalmi nu disaekeun ku Allah Subhanahu wa taala. Turun ruhani. Ai annal qalba tegasna mah sanyana hate urang samudayana. Sanyana hate ida tohar di mana bersih hate teh minta kadzuril agyari tina kokotor pirang-pirang makhluk. Wa kana jeung kabuktosan tu si jalmi teh fi alamil arwahi dina alam arwah. Huwa ari ngaran itu qalbu teh ta qalbun salimun. Sanyana manah urang samudayana di mana-mana bersih hate minta kadzuril agyar. Wa kana jeung kabuktosan eta qalbu teh fi alamil arwah. Jadi lamun hate urang dibersihan ku Allah tina pirang-pirang makhluk nu ngotorankeun hate urang samudayana, tina kokotor pirang-pirang nu rarobah, tan rarobah teh makhluk nu didamelkeun ku Allah, nu dicaketkeun ka urang samudayana, nu kadang janten itikad dina hate tetegenan kana eta makhluk nu disumpingkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tadi mana makhluk jadi tetegenan kana hate eta teh pasti hate urang teh keur dikotorkeun ku Allah. Di mana urang boga ingetan komo janten ta'aluk hate urang ka makhluk, tadi dinya inget ka makhluk didinya urang keur dikotorkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dan di mana hate urang bersih mah teh dijauhkeun jeung makhluk. Jadi bersihna mana urang mah ditebihkeun jeung makhluk jeung dunia. Ngan sawihna lamun hate urang rek dikotoran ku Allah, ieu manah urang naudzubillah digemrong ku dunia jeung ku makhluk nu jadi itikad keur hate eta. Naudzubillah summa naudzubillah. Wa kana jeung kabuktosan si qalbu teh ta fi alamil arwah. Dina alam arwah ditaekeun ku Allah. Jadi hate nu disaekeun ku Allah Subhanahu wa taala tuluy-tuluyan dijagi ku Allah nepikeun ka tina amaliyah manahna teh ditaekeun kana amaliyah ruhani nyatana alamul arwah, dihadirkeun si jalmi naik kana alam ruhani nu dipaparinkeun ku Allah derajat nu pangsae-saena kami urang samudayana. Huwa ari ngaran itu qalbu nu dibersihkeun ku Allah teh ta qalbun salimun, manah nu disalametkeun ku Allah, tapi manah nu salamet tina pakebuhna dunia nu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang teh dipaparinan manah dititipan ku Allah. Ti kawit urang calik di alam ajsam teh di alam jasad urang samudayana yuswa 4 bulan nepikeun ka 8 bulan. Ti kawit urang dina alam ajsam naik kana alam insan
Ti alam insan mah ti 4 bulan parat nepikeun ka 8 bulan. Mimiti urang dihirupan ku Allah, ta urang teh tos kasebat gaduh hate di dieu. Diborojolkeun ku Allah teh ka alam dunya, hate teh napal dina sarira urang samudayana. Dibalikan ku Allah nepikeun ka ayeuna alhamdulillah. Manah urang masih kene digantungkeun ku Allah dina jasad urang samudayana alhamdulillah. Sok sanajan urang teh teu apal kana hate itu. Sok sanajan nepikeun ka kiwari urang teh teu dohir manah teh kitu. Ngan di mana karasana sok gede kana hate. Lamun dagang teu payu nyeri hate. Lamun urang dihina ku batur teh nyeri manah urang teh. Padahal teu nyaho kana hate teh. Ngan buktina mah cirina nyeri hate teh kitu. Lamun urang dicarekan ku batur teh pan jasad unggul lain. Kadang ku kuping da tingali ku pangon. Tuluy ayeuna mah kapikiran ku otak tapi nu nyerina mah hate. Padahal eta batur nyarekan teh teu eunteup-eunteup acan kan hate. Sidik hate mah dina jero jasad urang, batur nyarekan kana jasad urang samudaya. Tapi nu balukar nu nyerina teh nya hate urang samudaya. Tah di mana-mana urang disaekeun ku Allah, disebut manah teh qalbun salim disalametkeun ku Allah. Qalbun salim teh hate nu salamet tina pirang-pirang makhluk nu didamel ku Allah nyakatan kana salirana, tapi mana dijagi diraksa ku Allah kaya ditikan ka makhluk nu dititipan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka mimma dari kita kikiyati wal qayyumiyati fa huwa sirrun. Mari ilmu kana nu kabuktosan ieu ilmu teh mimma dari kita kikiyati tina pamenak nu bangsa hakikat. Wal qayyumiyati jeung tina pamenak nu bangsa langgeng bahwa itu umat teh makana mimma dari kita hakikiyah bahwa sirrun ta eta teh ruhani urang samudaya. Jadi ilmu nu kapenak ngadohirkeun kana hakikatna perkara ieu yakin ti Allah nu bakal nyaksi ieu perkara nu didohirkeun ku Allah teh bakal dilanggengkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bahwa ari tu makana teh eta sirun ruhani jalmi nu dijagi ku Allah Subhanahu wa taala. Udah urang sabenerna hakikatna mah ieu teh ku Allah sadarupina. Boro-boro ting nu leutikna gerak urang nu sakieu ageungna ge teh dibisakeun ku Allah. Tadi mana-mana geus katingali apal Allahna asa piraku teh dibarengan ku wal qayyumiyati. Allah teh teras-terasan. Lamun poe Senin urang ngerasa diurus ku Allah, poe Salasa teh sarua. Malih memeh Senin ge urang teh ngalangkungan pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Parat dugikeun ka samingon tamat teh rasa ku Allah. Majeng deui 2 mingon tamat teh urang teh rasa ku Allah. Tah dina urang lebet samingon 2 mingon teh dirobih-robih ku Allah nya pangurusanna. Kadang dibungahkeun ku Allah, bungahna teh ti Allah. Kadang dipaparinan ka nyeri urang ku Allah, eta teh ka nyeri teh ti Allah. Kadang dipaparinan ka keheul hate urang tah yakin eta ka keheul teh ditimbulkeun tina tapak damel Allah Subhanahu wa taala. Qala ngadawuh Allah Subhanahu wa taala. Ieu saur Allah dina Al-Qur'anul Karim. Yahdi nuduhkeun bihi ku sabab yaitu Quran saha Allahu Allah Subhanahu wa taala man ka jalma ittaba'anu nunutur eta jalmi teh nunuturkeun si jalma ridwanahu kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Dituduhkeun teh subulas salami kana jalan-jalan nu disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi saur Allah yahdi bihi Allah parantos maparinan pituduh maparinan hidayah ngan nurek dibere hidayah ku Allah teh man ittaba'a ridwanahu jalmi-jalmi nu nuturkeun kana pirang-pirang ridona Allah Subhanahu wa taala. Jalmi nu nuturkeun kana ridona Allah eta ciri jalmi nu rek dituduhkeun ku Allah. Mana nu aya ridona Allah teh? Allah nyimpen ridona Allah dina salat. Allah nyimpen ridona Allah dina perkara nu dipardukeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah nyimpen ridona Allah teh dina
tolabul ilmi sapertos urang hadir dina ieu wengi itu urang teh dihadirkeun dina majelis ilmu di jerona Allah nyimpen di jero pangajian teh di dinya aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Matak saur sapali hadis Nabi urang samudayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Kanjeng Rasul arbatun qad in gomasat fi arbatin wa atwaqtu ra'sahu fi arbatin. Kira-kira kahartos teh can disunahkeun mah jarang kaharti. Ieu sunahna cenah Allah nyimpen 4 perkara kasayan. Allah nyimpen 4 perkara nu disimpen ku Allah teh dina 4 perkara deui. Jadi Allah nyimpen 4 perkara nu kasayan teh dina 4 perkara. Malih bakal katingali nu 4 perkara eta teh dina 4 perkara. Cik lieureun teu ngabangungan. Lieur lamun teu dituluykeun hadis namanya. Jadi sanes ngali lieur nu lieur itu sanes. Ngan belajar urang dari paparinan hadis nu sakitu modelna ya. Ieu lamun dipaham ku otak urang nu kirang keur disaekeun ku Allah. Boro-boro dibaca hadisna teu dibaca geus lieur ini. Alhamdulillah subhanallah. Tah nu kahijina Allah nyimpen teh ridallah qad in gumasat fi taat kitu saur Rasul. Kahati wae nu. Ridallah ari ridona Allah qad in gumasat fi taat. Allah parantos nyimpen ridona Allah teh dina taat ka Allah. Jadi tiap-tiap perkara nu aya kasebat taat ka Allah Subhanahu wa taala sing yakin manah eta teh aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Urang salat ladang capek teh ieu salat teh buktos urang taat ka Allah. Di mana ieu salat buktos taat ka Allah yakin urang salat teh aya ridona Allah Subhanahu wa taala. Urang sumping hadir pangajian teh ieu teh pan taat kasebatna. Ngalaksanakeun taat jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nu nyimpen yakin Allah dina pangajian teh ridona Allah disimpen dina tempat pangajian ya insyaallah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Eta 4 perkara disimpen dina 4 perkara eta ka hiji. Ya, jadi ridona Allah disimpen dina taat ka Allah. Ngan supaya urang langkung terang wa atla tursahu fi buyutil musallin. Tanapi wa atlatu ra'sahu fi baitil askhiyah. Jeung ningali kaula kana buahna eta jalmi nu mudag-mudag ridona Allah. Eta jalmi dipaparinan ku Allah katingal dina bumi-bumi anu dibalageurkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi cirina jalmi nu kenging ridona Allah mah katingali tapak tina meunang ridona Allah teh fi baitil askhiyah tina bumi-bumi nu dibalageurkeun ku Allah. Salakina bageur alhamdulillah. Bojona ge bageur. Pala putra boga 3, boga 4, boga 5 ge alhamdulillah ceuk dohir mah balalager gitu. Tah ku bageurna eta teh nandakeun ieu jalmi di bumi na teh pinuh ku ridona Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah amin ya Allah. Eta teh karek hiji. Moal dituluykeun di deui mah. Benten teh insyaallah bersambung we. Dengan ngaji malusna mah bersambung. Mulai eleh ku sinetron. Mulai sinetron bersambung lebih ka 1000 episode. Ari ngaji maka bersambung dua kali ge geus pandangan deui. Ya Allah. Tah Allah nuduhkeun ku sababiyah Quran bihi teh Quran. Nuduhkeun jalmi ku Quran teh dituduhkeun kana jalan-jalan nu nuturkeun kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah nuduhkeun jelema teh ku Quran. Mata buka-buka Quran teh Quran. Lain muka humpul pek baca Quran teh Quran.
urang gaduh kariweuh bukakeun Al-Qur'anul Karim, urang gaduh kabingah bukakeun Al-Qur'anul Karim. Tong muka urang Quran teh di mana boga kahayang kakara dibuka Quran. Hayang beunghar mukakeun Quran, hayang salamet mukakeun Quran. Hayang urang kahayang dicumponan Allah mukakeun Quran. Geus teh mah beungharna geus nutup deui Quran teh. Kahayangna dicumponan eta mah urang sadaqallahul azim. Tadi tuduhkeun teh subuhlah salam kana jalan-jalan kasalamatan. Da mutlak jalma nu dituduhkeun ku Allah mah pasti bakal salamet. Teu aya deui nu tiasa nuduhkeun kana jalan salamet kecuali Allah Subhanahu wa taala. Mantak sing ageung manah pek ngadua tuluy-tuluyan roja ageungkeun dina hate teh hayang disalametkeun ku Allah, hayang dituduhkeun da bongan hirup urang sakieu sesahna komo tina hirup dituduhkeun kana jalan nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah kabaraman tinggal hungkul urang teh, pedah usaha keur maju teu hayang dituduhkeun hatena ka Allah. Pedah urang keur dibere ngora tapi hatena teu hayang dituduhkeun kana jalan leumpang urang ka Allah Subhanahu wa taala. Tah nu ditaruduhkeun ku Allah teh jalmi nu nuturkeun kana ridona Allah. Ku nuturkeunna ge tos alhamdulillah. Wa yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur biidnihi. Jelema-jelema nu dituduhkeun ku Allah, nu dicirian nuturkeun kana ridona Allah, bari dikaluarkeun kana jalan kasalamatan, teras ku Allah wa yukhrijuhum dikaluarkeun eta jalmi-jalmi, wa yukhrijuhum ngaluarkeun Allah ka eta jelema-jelema kabehanana minadh dhulumati ilan nur tina pirang-pirang kapoekan ilan nur kana perkara nu caangan ku Allah. Jadi nu ditaruduhkeun ku Allah mah dikaluarkeun tina poek jadi caang gitu. Mana nu tina poek teh? Ye minadh dhulumati teh di mana urang dihirupan ku Allah salami hirup teu asa ku Allah dihirupanna. Tanajan awakna hirup tapi hatena dipoekan ku Allah. Beurang teu asa diurus ku Allah, geus puguh wengi mah keur madohirna ge poek tambah poek hate. Datang ka bunga teu asa ti Allah, eta hate teh poek. Datang urang bati teh teu asa ti Allah, eta teh poek manahna teh. Ya, datang urang di paparinan teu raos hatena, teu rasa ieu ti Allah, keur mah dibere nyeri hate tambah dipoekan ku Allah Subhanahu wa taala. Tah jalmi nu dituduhkeun ku Allah mah dikalaluarkeun tina pirang-pirang kapoekan. Ilan nur dialihkeun ku Allah kana cacaan. Tah cacaan teh jalmi dohirna dicaangan ku ilmu Allah, hakikatna jalmi dipindahkeun tina itikad ka makhluk diangkenkeun ayeuna mah itikadna ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun memehna urang ieu keur dipoekan ku Allah loba itikad hate rasa diurus ku makhluk. Teh mah dialihkeun ku Allah. Ilan nur dohir ayeuna mah ngurus nu ngatur ka urang samudayana. Yakin moal kaluar tina afal Allah Subhanahu wa taala. Tiasana abdi kieu teh ku Allah dibisakeunana, tiasana abdi bunga hate teh ku Allah dibisakeunana. Tah Allah ngaluarkeun jelema kabehanana minadh dhulumati ilan nur teh biidnihi kalayan izin Allah Subhanahu wa taala. Ku izin Allah. Dari ku izin Allah mah tu urang teu pantes kieu rupina ge ya Allah ya Allah. Mudah-mudahan ngijinan Allah. Dan ningali ku urang boro-boro keur kieu nah urang mah keur ibadahna ge cantang tu bisa disalametkeun tina dhulumati ilan. Komo lamun urang rek ngandalkeun amal urang. Amal urang nu sakieu kirangna sagala rupina, amal urang nu kadang-kadang kausian ku kaawonan dina keur ngamalkeunana, amal urang nu teu aya saena di payunan Allah, heuh jauh melampau nepikeun ka hayang ieu amal teh ditukeurkeun tiasa ngabukakeun cacaan dina hatena. Sadayana ge biidnihi kalayan izin Allah Subhanahu wa taala. Matak dohirkeun aya mah rububiyah Allah. Ya, tong ningali kana kakirang urang samudayana. Dina ditingali ge eta teh nembongkeun aurad basariyah urang samudayana.
nembongkeun kadoifan urang samudayana tapi buru-buru dohirkeun ka kawasan Allah. Wa yahdihim ila siratim mustaqim, jeung bakal nuduhkeun Allah ka itu jalmi-jalmi teh ila siratim mustaqim kana jalan-jalan diridwan ku Allah Subhanahu wa taala. Kana siratal mustaqim jalan nu lempeng nepi ka Allah itu siratal mustaqim. Tadi tuduhkeun teh ku Allah. Boro-boro ke di akhirat pananya. Urang sakalian di dunia mun teh mah aya hiji jalmi ngawartosan bari urang teu nyaho alamat jeung imah pedah panggih di jalan. Bumi abdi di Bandung. Teuing di mana Bandung teh? Cacak aya alamat nage urang teh masih naros-naroskeun keneh. Cacak eta teh lain siratal mustaqim jalan Bandung. Jalan Majalaya alamatna puguh aya komo geus asup ka dieu. Jalan Sukanegara RT 1 RW 16 loba jelema nu kasasab ka dieu. Oblenyeng ka tukang engkelah. Kuda nyumput panah. Tah, ku nyumput di dunia ge loba jalmi nu kadang-kadang nepina dilamikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Komo lamun teh mah urang di akhirat apal ge jauh kakara gegek meureun ge. Ku Allah dipiwaran urang angkat-angkatan dugikeun ka mapai siratal mustaqim lamun teu dituduhkeun ku Allah. Kacida eta jalmi moal ditepikeunana ku Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Wa qauluhu jeung dawuhan Allah Subhanahu wa taala min kulli amrin salam. Min kulli amrin tina sakabeh perkara teh salamun disalamatkeun ieu jelema. Jadi jalmi-jalmi nu tos kalungsuran Lailatul Qadar ku Allah, manahna dilungsuran malaikat jeung ruhani nu sararae, teras min kulli amrin salam tina sakabeh perkara teh disalamatkeun. Jadi sakabeh perkara teh mutlak disalamatkeun ku Allah. Kumaha disalamatkeun ku Allah teh? Sanes kieu disalamatkeun ku Allah teh nya ulah paham dohir rumpul. Jadi lamun paham dohir mah urang keur teh mah teu daman, tuluy disalamatkeun ku Allah jadi cager. Sanes kitu hungkul. Eta ge disalamatkeun ku Allah. Ngan nu langkung utami mah urang di mana keur ditedamankeun ku Allah, rasa ieu teu daman teh dibisakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah ngalungsuran takdirna bulan ayeuna abdi keur digeringkeun ku Allah. Tah teu daman si jelema nu katampi ku manehanana tapi hatena salamet teu tudah tuduh ieu gering teu daman teh ti batur. Kirang-kirangna mah urang boga keheul ka dulur teh panangkung sami mupasea jo gering. Buah-buah ti dulur si itu cenanya anu ya meuni ngeuheulkeun ka abdi. Beuki lila beuki teu gering, beuki gering ku Allah. Naon sababna sabab keur mah gering mikiran batur deui. Da kuduna memikir gering mah tong mikiran batur nu goreng kawah. Bari cantang tos teh. Batur teh nu disangki ku urang teh gorengnya. Tungtungna mah urang ngukut ka gorengan sorangan naudzubillah subhanallah. Urang dipaparinan dagang teu payu-payu ku Allah. Nah, cek rasana urang teh boga saingan teh tatangga urang, dulur urang, sobat urang tanapi batur. Dugikeun ka di mana urang dagang ai batur payu urang henteu. Nyong kana hatena keur mah teu dibere payu dagangna ku Allah. Tambah hatena ge sarua teu dipayukeun maju kana ridona Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua-duana rugi teh mah. Teu disalamatkeun ku Allah. Tah nu disalamatkeun ku Allah mah naon rupi nu katampi ku urang ti Allah bade sae bade goreng tapi hatena dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Meunang rezeki ageung jeung ari teh tapi hatena mah yakin ageung ti Allah, leutik ieu teh yakin ti Allah Subhanahu wa taala. Jadi najan ayeuna rezekina ali teh moal ngaleungitkeun akbar Allah. Eta nu disalametkeun ku Allah. Kitu mah boroting dina teu daman dina cagerna gitu dah tuduh ieu cager teh tina ladang tuang, tina ladang bunga, tina ladang senang ku peda loba duit. Eta mah cager bobodohan, cager awakna tapi hatena mah leuwih gering naudzubillah subhanallah. Eta ciri jelema teh disalametkeun ku Allah.
Aywal qalbu tegasna mah ari ngaran hate. Ida tamma di mana sampurna naun isba'uhu nuturkeunana itu hate Allah ka salima mangka salamet ieu qalbu teh an kulli afatid dunya tina sakabeh pancabaya dunya wal akhirati jeung akhirat. Di mana-mana urang sampurna nuturkeunana ka Allah. Jadi ulah satengah-tengah juga. Nuturkeun ka Allah 80% ge teteh tekenging tapi tos alus alhamdulillah. 50% oge urang teh tekenging. Jadi urang keur kasab teh 50% mah ieu tenaga urang, teh 50% mah dibantuan tenaga teh ku Allah. Mantak di mana meunangna teh ieu teh kesangheulan pasaksi kakara yakin teh Allah. Astagfirullah. Komo lamun teh mah leungit apal Allah. Ka Allah 10% kana dagangan 80%. Temu berat ka kenca awak matinya. Jadi dosa nanti berat ka kenca naudzubillah summa naudzubillah. Tadi mana hate sampurna nuturkeunana ka Allah dipaparinan teu raos manteng hate teh ridho kana naon takdir ti Allah Subhanahu wa taala. Dipaparinan kahayang ngajara rauh hate teh lempeng keneh wae. Da sampurna nuturkeunana sabab katingali ieu teh takdir Allah, ieu teh aturan Allah, ieu teh paparin ti Allah poe ayeuna, minggu ayeuna, bulan ayeuna. Moal tiasa disinglar ku urang samudaya. Moal tiasa dirobi ku tulisan jeung nya itikad manah urang kasalian teh Allah. Yakin. Jadi lamun urang dagang bati leutik teh teh tos takdir Allah nu moal bisa dirobih ku jajampean urang samudaya. Pomo ieu ningali duit saeutik hayang loba ditiup we. Jampe heula tiup. Lain loba duitna loba niupna tentu. Masihna tuh. Ya, keur dina film Jin dan Jun ditiup jadi loba duitna. Kadang-kadang urang ngarit mawa jukut atau napi urang ngalaan ya kalakai kai ngala-ngala daun tiup eta ku jin teh jadi we duit alhamdulillah. Dia supeun ka pasar bubu atuh dibabar teh urang balanjaan teh ku daun. Eta mah musihir. Ida tamadi mana sampurna qalbunu, ida tamadi mana sampurna naon isbahu nuturkeunana ka qalbu Allah saliman kuliafati dunya wal akhirat. Sampurna we hate urang teh nuturkeun ka Allah. Jadi kewajiban urang mah nuturkeun. Kewajiban urang mangabandungan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban urang menyaksi kana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun urang keur gaduh pamaksadan teh pek ulah nuturkeun ka hayang urang tapi kedah nuturkeun ka hoyong Allah. Teh ieu nuturkeun ka hoyong Allah aya gok teh ka hayang urang teu dicungkonan nyeri kana hate. Lamun teh mah urang aya wae dina hate boga kahayang sok teu naon-naon. Lamun dagang teh mah hayang jam 8 meunang bati gede, jam 10 urang leuwih gede, jam 2 balik mawa duit gede. Teu naon-naon hoyong mah. Ngan disagedengeun ka hoyong urang aya nu maha gagah nyatana nu gaduh ka hoyong Allah Subhanahu wa taala. Jam 8 ditungguan dulu. Jam 10 diantosan teh aya rezeki teh nu meuli di eueuhnya, aya nu ngagemrong teh laleur eueuh. Jam 2 tujuan marek balik, boro-boro bisa balik da urang teh erah, nya teu mawa duit, calik deui kitu. Tah berarti ka hoyong Allah nu kudu dituturkeun teh ku urang. Teh urang mah kadang-kadang ari ngagugu nuturkeun ka hayang urang mah hampir sumanget. Tapi lamun nuturkeun kana ka hoyong Allah urang meleus. Mung nuturkeun. Astagfirullah. Cek Allah salat eta teh aturan Allah, parentah Allah. Eta hate leuleus mung salat mung nuturkeunan. Cek Allah sing sabar di mana dipaparinan cocobi ku Allah leuleus hate teh da mung sabar. Aral dipake kumanehna. Cek Allah tepek jadikeun jalan makhluk teh itikad ka kami leuleus hate teh.
dabongan kasaksi keneh makhluk nu ngabisakeun kamanehanana ngabungahkeun kamanehanana. Jadi sakalian rek nuturkeun ka Allah teh meuni hesena takun auzubillah subhanahu. Ieu lamun urang di alam dunia teu nuturkeun teu nurut ka Allah rek nurut ka saha atuh. Cobi teh melamun murang kali nya. Murang kali teh gaduh ibu rama cek indung bapana teh lamun maneh teu nurut ka bapa rek nurut ka saha. Ieu mah cek bapana anu teu daekeun. Bapana kakaler hoream. U bapana teh titah sagala rupi alimun. Ari maneh rek nurut ka saha teh. Eta jalmi nu kirang sae hatena. Nu sae hatena mah di mana sampurna malah nuturkeun ka Allah salimahan kuliapati dunia disalametkeun tina pancabaya dunia. Jadi pancabaya dunia teh kariweuh dunia dipaparinan panyakit, dipaparinan kanyeri, dipaparinan kariweuh, dipaparinan hayang dileungitkeun ku Allah dina buktina, dipaparinan teras-terasan cocobi jeung balai ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah hate urang digorengan ku Allah, katindihan ku kariweuh teh. Katindihan urang ku kanyeri teh naudzubillah subhanahubillah. Tanu manahna sae mah nutos kacaangan ku sapalihna iradat Allah Subhanahu wa taala. Rek kumaha bae ti Allah dipaparingkeunana hate teh disalametkeun ku Allah. Kadang tuang jeung sangu hungkul ge alhamdulillah. Untung kene masih aya sangu. Ya, keuna niatan urang mun tuang eueuh deungeuna sangu hungkul ditanya ku batur kan nuju mutih sumuhun dituju. Pada nu mutih teh nu putih teh sanguna. Teuing awakna nya. Najan sanguna geus dibeakeun ku urang saminggu sangu we bodas hungkul. Ai meurepan ka Allah malain mutih kitu mah. Anger we jadi gereng. Astagfirullah. Tuluy urang di mana dipaparinan ku Allah tuangeun. Tuangna teh kitu kana tahu jeung tempe. Sakalian aya nu ngirim lauk, nu ngirim hayam teh moeun. Alim da abdi moal tuang karunyawaan. Ecek nu ngirim da ieu mah geus eueuh nyawana geus digoreng. Eta ku belegub jelema moeun. Aya samarubna meureum hayam atah lauk atah. Astagfirullahaladzim. Terus ini mah ngamarina. Pas nerangkeun lauk eun aya nyawaan. Sumping nu ngirim hampir 2 kilo di kuantangan ku aku. Geus beres lauk nu ngirim datang Japati kabur tadi. Tuh daratan nu di siniran teh. Taena nyiniran deui lauk teuing aya nu ngirim deui tinggal bae. Amin. Roman-roman mah eueuh da laleng hungkul ya. Pohon tangga mah teu dilamikeun nya 5 menit ngurunyum dan ngirim lauk teh. Angge mun ngaji teh kudu lada ngabahas dahareun dibagi-bagi. Jadi kulauk nu digoreng ge paham nanti mungkin kanu nyawaan padahal disebut nyawaan. Jadi maksudna mah lain laukna hungkulnya nepi ka sieun ku urang teh. Laukna digoreng tah ruhani laukna kade bisa asup. Hayamna digoreng kade ruhanina bisa asup. Mantap lauk jeung hayamna aya masuk ke tuang hayam. Ya, ngan kade ruhani sifat hayawana tong asup kana manah urang samudaya. Ngan lamun rek alim kana sangu nya, kana sangu di laukan jeung di dagingan kayak di mana-mana rek muludan di madrasah ieu tah kudu rada niat gitu. Meh awet lagi. Astagfirullah. Wa dunya jeung ari ngaran dunya wa ma jeung perkara piha di dunya teh siratun. Dunia teh jalan kami urang samudaya. Siratun mustaqim jalan nu lempeng. Nu yakin tina dunia teh bakal dibalikeun deui ku Allah ka Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Sabab urang yakin dia dunia ti Allah mustahil lamun ieu dunia ti Allah
ditumpakan ku hati nu sae mah pasti bakal nganterkeun deui ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah dimasalahkeun dunia, nu dimasalahkeun mah urang nu numpakanana teh. Di dunia marek alit teu gede naon teh aya naon. Katampi ku urang alit teu bisa leumpang ka Allah. Katampi gede dunia ku urang geuning nu teu dibisakeun leumpang ka Allah teu bisa. Udah kieu Kang kunaon akang teh tara salat katingali berjamaah. Kadang-kadang salat ge teh katingali. Mun abi teh sibuk atuh ena mah loba cabahkeun loba dunia. Da dunia manajan loba ai manehna hidang mah ini teh ka sawah. Ini teh ka masjid. Ini ka madrasah insyaallah. Dari bukti nama geningan sifat manehanana teu init ka masjid ka madrasah teh boro-boro keur loba dunya da keur ripuh ge teh ini. Mata kaciri cigana mah geus adat keur adat teu dibere dunya hese ka masjid mata dibere dunya leuwih-leuwih adatna leuwih maju. Da mata emutaneun urang mumpung teu acan dibere dunya loba ku Allah. Ya, pek sing hampang himpi. Mata Allah can mere bati 200 juta ka urang satahun teh kitu. Saminggu karek dibere 150.000 mah cigana ge hampang dina panangan urang teh. Cobi lamun urang saminggu dibere ku Allah 15 juta berat. Teu init ka masjid ge rada kaharti meureunna da beurateun ku duit 15 juta. Ari saminggu 150.000 meni gejed-gejed deui. Astagfirullah. Allah maparinan teu dibere sawah teh urang teh supaya hampang itu. Di mana urang geus dibere sawah nangke teh kulantaran memeh boga sawah urang getol ka masjid ka madrasah disumpingan sawah nu berat insyaallah dianterkeun sawah titipan Allah teh ka Allah ku ngalangkungan salat jeung ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah eleh ku nu boga. Ulah eleh ku jelema nu lega sawahna tapi getol sujudna ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah eleh ku jalmi nu dipaparinan dunyana loba ku Allah, usahana dimajengkeun ku Allah, tapi ngajina digetolan keneh ku Allah Subhanahu wa taala. Jaman kapungkur mah aya jelema beunghar getol ngajina. Eta nu teu baroga teh teu kasindiran sebenarnya. Ngajina kana mobilna mahal. Kita nu leumpang teu kasindiran ya Allah. Naudzubillah summa naudzubillah. Sakali ngaji nyaepkeun 500.000 saminggu teh. Urang nyaepkeun paling 30.000 ge meuni hese. Astagfirullah. Naudzubillah. Batur mah 500.000 wantun saminggu. Ai urang mah bekal 10.000 hese init ka masjid. Hese init ka madrasah. Naon ngahalanganna sebenarnya? Da kudu nama nu modal 10.000 mah ya kudu hampang himpi. Ini mawa 200-500.000 ya sakalian angkat ka madrasah teh cigana beurang pabalak-balak. Urang karek dibere leutik geus pardieu nya. Tapi insyaallah aya gede kitu nya. Mudah-mudahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Ay siratun tegasna nama jalan musilun nu nganepikeun ilallah ka Allah. Dunia teh jalan nu nganepikeun ka Allah. Allah maparinan naon bae perkara ka urang samudayana, ieu teh titipan Allah. Allah nitipkeun teh ieu mere hati urang tina titipan Allah buru-buru angkatkeun deui ka Allah. Omonya urang boga yakin Gusti isin bisi kaburu dicanak deui dunia teh ku Allah. Allah ngitipan jag-jag hese digejed-gejed wae ka Allah buru-buru bisi ye jag-jag dileungitkeun ku Allah naudzubillah. Urang dipaparingan kasehatan ku Allah hese wae ka masjid ka madrasah teh pek sing reuas teh bisi dicokot di jag-jagna ku Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah summa naudzubillah. Matak manfaatkeun ya, manfaatkeun mumpung kene urang dicarikeun dina sasi Muharram ku Allah Subhanahu Badang ge sasi Safar di sarua we urang. Sasi Muharram dihirupan ku Allah, lebet urang kana sasi Safar ge urang ge sami dijumenengan dihirupan ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi datang bulan
guntas gentos bulan ka urang samudaya teh lamun teu nepi bulan Rayagung pek init bulan Sapar gitu seorang. Lamun teu nepi ya bulan Sapar ke mapag deui urang bulan Mulud. Lamun bulan Mulud teu nepi wae ka Allah pek tuluy engke maneh bakal nyorang saur Allah teh dina sasi Ramadan. Ada urang mah lain tujuanna. Lamun teu beunghar bulan Mulud angke we sugan beungharna dina bulan Rajaban. Teu beunghar 2020 asugan 2002. Jeung hayang beunghar. Tong hayang beunghar urang. Ya, urang mah hayang dunia teh dimanfaatkeun kana ridhona Allah Subhanahu wa taala. Jadi hakikat nu beunghar teh dunia ayeuna nepi ka Allah gitu. Hakikat beunghar teh urang gaduh 1000 babari salat gitu. Daripada urang gaduh teh mah ieu 250.000 kahalangan nepikeun ka salat henteu, ibadah henteu komo ka madrasah. Eta teh jelema nu teu boga duit teh ngaranna. Atanapi ieu jalmi nu teu gaduhna naon suping ka masjid ka madrasah. Teu boga sare perek-perek acan. Eta jalmi nu dibeungharkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Satekah harti akan pan sidik teu boga 2000 acan. Tapi nepi ka masjid teh eta teh tos dibeungharkeun ku Allah. Siratum musilun ilallah fi wujudika dina ayana anjeun dunya teh sadayana ge jalan jang nepi ka Allah dina ayana urang. Urang ieu keur diayakeun ku Allah. Allah mere dunya ka urang. Pek dugikeun ka Allah kitu. Wa fi hayatika jeung dina hirup anjeun. Urang dihirupkeun ku Allah, alhamdulillah. Urang mah naon kakirang teh Allah. Emutan disaekeun urang mah ku Allah. Inget keneh pan kana tuang, inget keneh kana ngopi, inget keneh kana udud pan urang teh berarti disaekeun ku Allah. Naon nu teu inget urang. Astagfirullah, ngan lamun urang inget wae kana tuang ngan teu inget kana ngaji-ngaji acan mah. Pamajikanna teh akang, ih itu pan tek ini ngaji moal. Naon kitu? Ieu teh malam Minggu. Ya Allah sugan teh malam Selasa. Malam Selasa kan jauh-jauh teuing eta boga sangka. Astagfirullah. Aya nu sadar diingetan itu malam Minggu. Nah, saya saterek-terek deui malam Minggu. Terek ngaji maksudna. Allahu Akbar. Jadi rek dideukeutkeun kana kahadean teh jongma-jenghok hatina teh. Dicaketkeun urang kana surgana Allah teh jomraul. Malah aneh. Nah, geuningan terek-terek teh surga teh kitu. Padahal tujuan urang teh hoyong lebet kana ridhona Allah Subhanahu wa taala. Tah dunya nu paparinan ku Allah teh teh jalan sadayana wa fi hayatika jeung dina hirup anjeun. Wa fi mautika jeung dina maot anjeun samudaya. Urang maot ge teh jalan jangka Allah. Kai bab maot mah tong make teuing lila teuing dibahasna urang teh rada sieun. Tong lila teuing cenah jengan. Sok muriding buru-buru lamun ngomongkeun maot gitu. Ya. Ya teu naon aya permintaan moal lila teuing neraka. Keuna tu urang membahas nafi hayatika dina hirup anjeun sok mangpaatkeun lengkahna sing jadi jalan lengkah kau. Urang ngepatna sing jadi jalan leumpang urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kuping urang sakieu saena sing janten jalan urang ngadengikeun betah kana jalan nu diridhoan ku Allah sapalihna ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Urang dipaparinan sorcaya nu sakieu saena teh nya jadikeun jalan kangge urang ningali akbar Allah Subhanahu wa taala. Wa fi mautika moal diterangkeun ieu insya la ala ghairihi teu kasalian ti Allah. Jadi ayana urang hirupna urang maotna urang teh tujuan ngan hungkul hoyong caket sareng Allah Subhanahu wa taala. Dabongan urang wujud ieu ti Allah, hirup ieu ti Allah. Ya insyaallah maot ge urang teh paparin ti Allah Subhanahu wa taala.
wa ma siwahu jeung ari perkara siwahu salian ti Allah eta hijabun hahalang perkara lian Allah mah eta teh nu ngahalangan kana hate urang nepikeun ka terasa direjekian ku Allah, terasa dihirupan ku Allah, terasa dibungahkeun ku Allah, terasa diurus ku Allah, terasa urang gaduh Allah nu la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nu ngatur ka urang teh Allah. Kan kulantaran urang hadir wae hate jeung salian ti Allah nepikeun ka asa urang diurusna, diaturna teh ku makhluk nu eta makhluk teh kadang-kadang diurus ku urang. Cobi jam 7 inget ka sawah teh tujuan teh rek ngurus sawah. Lamun sawah na ayeuna dijembrung ku urang beureunan wae. Takunya batur kacaian di sawah urang teu kacaian. Akang itu cairna tuh dibawa ku batur cenah sawah teh. Sawah akang mah itu mika gagaringan. Keun bae da geus gede sawahna seneng ngurus sorangan keun bae. Akang itu domah ngador wae keun bae da geus gede antep seneng ngurus sorangan. Aya nu kitu nu boga teh. Tah kadang-kadang langkung ngurus ka sawah ancu nepikeun ka lidig manehanna. Kadang-kadang dibahasakeun caludi ari sawah kagarap ka urus aing manehna caludi. Ieu domah nepikeun ka 2 poe di mandian aing mah saminggu teu mandi-mandi. Pas ngaca urang jiga domah ai domah jiga urang nya. Kita mah naudzubillah teu. Ieu sakabeh perkara lian Allah teh ngahalangan. Anu dikukut ku urang, anu diteangan ku urang, anu dipikiran dina hate ku urang, nepikeun ka otak urang teh itu jalan jangan halangan ka Allah. Lamun hate urang teu diraksa teu dijagi ku Allah, naudzubillah summa naudzubillah. Karugian jalmi teh eta teh lamun dipaparinan ku Allah hatena teu dibukakeun tina perkara nu nyaangan kana jalan leumpang ka Allah Subhanahu wa taala. Wasatirun jeung anu nutupan salian ti Allah makhluk ngaranna nutupan hatena an ma'rifatillah tina nyaho deui ka Allah fil haqiqatina hakikat matak dunia nu disumpingkeun ku Allah ka urang samudayana kade kudu siap-siap bisi ieu dunia teh ngahalangan kana malam urang bisi ieu dunia teh nutupan kana hate urang samudayana keur mah dunia teh tos sakitu nya beratna hayo ngahalangan jeung nutupan ka urang samudaya. Justru dijadikeun jalan batur mah dunia teh jang nyuai-nyuai hate tina dunia katingali. Ya nu maparinan dunia ka urang samudayana insyaallah. Mudah-mudahan insyaallah naon rupi Allah nu maparinkeun dunia ka urang samudayana nu baheula nu ngahalangan insyaallah sing dileungitkeun hahalang dina mana urang samudayana. Atuh nu ayeuna nu kapayuna Allah maparinan dunia insyaallah nu bisa nganterkeun dunia teh kana jalan nu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Wa qauluhu jeung ari dawuhan musannif salamun hiya hatta matla'il fajr wallahu